Maneh apal teu? Naon? Di dunia ieu teh aya virus. Virus naon? Virus ngaranna teh virus corona. Kudu make masker cenah cek presiden teh. Urang teu boga masker, teu boga duit na nya eta. Emang teu bisa make selempak? Heueuh nya, make selempak ieu urang boga kelat. Hese ieu teh. Nah, ning. Maneh make atuh. Aing teu make selempak ya. Maneh mah urang make ieu nya, tempo kieu cara makena. Abuskeun. Heeh. Tuh, kieu tah. Halus lah. Dijamin moal beunang insyaallah nya. Di mana nih meuli selempakna euy? Halus kitu. Di pasar loba. Nggak bau selempak teh beuh. Halusnya aduh mantap. Ah. Urang neangan barudak yuk. Mau ah. Nah, virus kok. Virus naon? Virus corona. Oh, heeh. Di mana eta? Teuing nya tadi Cina cenah. Oh. Duh, aing kurang Aing dina update. FB we ningalikeun. Cina aing kurang update ya. Kos peluk ning hayang. Di mana barudaknya? Tuh. Jadi tah ning barudak. Nanaonan maneh makan kitu? Apanan aya corona, aing teu kabeuli masker geus make salempak sorangan. Lihan teu bau. Nya henteu atuh, da waduk sorangan. Hitung-hitung terapi hidung geus teu da keur salesma cenah. Oh. Lah, pura-pura teh. Hei maneh kunaon ulang-ulang wae? Bingung antara pemikiran ieu. Ngaberita ngaduh teh corona we jeung corona. Corona, corona teh naon cenah? Penyakit virus eta duh bingung ngomong nama kudu meuli masker. Maskerna mahal, duit teu boga gara-gara gawe dieureunkeun ku bos. Aku mah ambek aing ka corona teh lah. Parah. Aya ngabom. Hah? Suara naon eta? Luas aing duh. Oh, naon eta teh? Bom, bom-bom gitu. Ah, ada di bom. Naon we naon? Naon boh? Naon maneh batu? Ieu ya, ka itu. Tuh, urang tempo. Aya naon-naon itu ah. Sok mangga, sok mangga calik. Sok mangga calik calik calik. Emang naon ning dieu ning ujug-ujug bisa ka dieu? Dieu ning aya nu ngagorowok mah. Da aya naon nya? Bom-bom gitu. Tukang ojek. Aya boman gitu. Duka. Kade bohong. Ah. Ning eta naon make nu kitu? Pan aya corona, Mang. Jadi make masker we nu kieu tah salempak. Ih, nyebut-nyebut amang. Sanes amang ieu mah inces.